yauman sapoe kamilan anu sampurna bijima'in lamin ku jima nu sampurna asimin anu dosa bi kusabab jimana lisomi kana puasa. Kudu ngamerdekakeun abdi batal sapoe kudu ngamerdekakeun abdi. Abdi teh kan ayeuna leuwih ti harga Fortuner ratusan juta lah, 100 juta. Lamun teu mampu ku duit maka kudu puasa mut syahraini mutatabi'aini 2 bulan tuluy-tuluy. Batal sapoe kodoan 2 bulan. Bari teu meunang batal, geus meunang sabulan 20 poe batal, balikan deui ka dieu. Atawana mere kadaharan ka 60 fakir miskin dina saurana sambut kudaran sok dipake-pake zakat fitrah. Balik-balik ngomong tiap-tiap jalmana nu dibere nama ya abdi nyanggakeun kifarat abdi, abdi heureuy jeung pamajikan dina beurang bulan puasa. Kudu sebutkeun ditakdir. Eta kifaratna minta ulah sembarangan dina bulan puasa heureuy jeung pamajikan. Lamun urang heureuy hukumna teh dina lamun nepi ka jima kitu ge lamun jima batal teh ku jima jadi kieu. Urang silih cium tuluy jima tah eta maka 2 bulan tuluy-tuluy ngono. Tapi lamun urang memeh jima nginum heula batal teh lain ku jima tapi ku nginum eta mah sapoe. Lamun batal ku jima maka 2 bulan tuluy-tuluy. Bisi pas kajadian anyar pangan. Anyar pangan dan siapa rek ngorok ai pangan teh. Anu kolot oge gitu rasa budak deui pangan teh. Seperti mang bana kayaknya itu rasa rasa budala gitu. Ketika tapi saat sudah bulan puasa mah dina bulan puasa anu diharamkeun mah biasana sok resep naon nu pangheureuy-heureuy rasa heureuy mah keur ibadah keur salat resep heureuy sok teu taraweh capek ibadah kadang-kadang yang ngicak suku batu amin. Jadi panggilan heureuy itu ibadah tapi benar itu katanya kade nah eta ka saha eta teh ka jalma nu ngarusak asa kalalaki unggul tapi eta teh di pamajikan ribuh atuh bener jadi 60 liter teh jadi 120 liter. Nah, gitu tanya jaga kurang eta di antarana anu kudu target eta ulah jima ulah jima dina ulah heureuy ulah silih siaran silih cium ulah silih cium boro-boro silih cium gitu urang ningali keur puasa ningali entong sing hudang lepat-lepat gaceng urang teh eta teh batal ganjaran puasa. Aya di antarana ngabatal teh kana ganjaran puasa opat gitu salah. Kahiji ningali kalawan syahwat. Buku-buku pamana ningali awe cai ngomong gaceng memang teh. Batal teh batal antara batal ganjaran. Ai puasa mah jadi ngan batal ganjaran puasa. Ngomongkeun batur. Siapa ngomongkeun batur? Apa sih itu ulah teh. Itu ngomong itu teh ngomong ya. Ya mah lain ngomongkeun nya ieu mah nyaritakeun. Ya mah lain ngomongkeun nyaritakeun urang. Lain nyaritakeun teh apa? Eta ngadu-ngadu eta mah ngabatalkeun kana ganjaran puasa. Jadi puasa teh pantes sareng teh loba jalma puasa ganjaran teh ngan ukur haus jeung lapar we. Eueuh pahala teh. Ningali sawah, ningali kalawan sawah, nu kaduana naon cenah ngabohong, nu katiluna ngadu-ngadu. nanging nu kaopatna sumpah palsu. Dengan adanya puasa bisa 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 terpanggil wajib mal qada walau sataya mau menjadi permasalahan kemarin wajib ka jalma ngodon jeung deungeunang barang dahar ke jalma nu puasa dina genep tempat kahiji nyaeta. Tapi ya dina bulan Ramadan unggul dina bulan sajen mah nya dina bulan sajen mah menang ieu mah dina bulan Ramadan unggul datang ka jalma anu ngahaja batalna. Ngahaja batal mana ngahaja batal teh seperti kekere ceuli jadi konokan ieu ngalaan tai ceuli we eta teh batal. Ya, batal. Jauh menang barang dah, udah konokan 6 bulan saja. Ya, ada eta. Kalau menteri nama eta teh. Di dalam mengkono ieu mah nya. Ya, kaduana ka jalma anu ninggalkeun niat ti beutingna dina saum patu. Teu niat beuting teh. Aya teh kaburangan teh sahur. Ti beurang haram barang dahar bulan sejen uli kodoan. Disebut imsak teh ngekar teh imsak. Menang barang uli kodoan dina. Tak dina taraweh ngiluan niat teh. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadana hadhihi sanati fardhon lillahi ta'ala. Tak dina niat mah tong dibaca dina hate. An niatu fil qalbi, niat mah dina hate. Begitu bagian hate mah tak niat nanti puasa poe isuk bulan nonton tahun ieu fardu. Baca ini bisa bulan bisi kabilangan tadi niat abdi puasa bulan Ramadan sabulaneun. Niat abdi puasa bulan Ramadan sabulan. Niat abdi puasa isuk sabulan isuk dalam ieu fardu fardu. Isi urang nya pas beuti pas beuti ala beuti dan niat maka enak di kudu di dulu kan dulu kan lima aja sama sama kali anak masih masih kene kene ada ha ngajar ngajar es makan es makan ya ya ayam barang Kudu kudu. Walaupun walaupun tidak dekat dia mah opat opat jam salah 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 mana ya salah satu salah satu salah salah Langsung minum dari kecuali tidak boleh masuk atau lain nah leungit teh iwal dicolek atau diasupan cai. Asupan cai teh wah biasanya gitu kan. Berarti batal ekonomi. Air bisa dikabarkan atau jadi masalah. Datang jadi masalah. Kami harus salah. Belum ini nonton mata teh asup ku sabab bodoh teh asupan teh kudu teh teu batal. Kegere jeung teh suka teh teu batal. Nah, eta teh teh nyaho mah teh jadi masalah. Barang anu geus nyaho di bejaan. Katilna asup ku sabab dipaksa. Nah, lamun asupna dipaksa mah gitu dipaksa. Kurang teh kaluhur. Amprok jeung jelema teh rampok deui naon. Urang teh keur ngalasunduk. Urang sia ngopor urang teh. Tingali jelema lain jelema ieu. Kebon gifu atau di kebon naon. Warna emas katingali. Wacerulit. Pernah aja Pak Mansur. Ayo siap, ya kan nanti lain. Pak, ambil 7 tahun. Wah, cacat siapa mau makan? Dahar kebatalan. Pulang sana ge siapa dokternya? Rawa kuning baru keluar cerulit. Tapi mau kurang sih gede. Paling ya sama kan. Emang batal. Kalau karena asup ku perjalanan hidup karena perkara anu aya di antara hubungan bali mana teu bisa dilukeunna ngaluarkeun ku sabab heueuh. Teu bisa ngajidukkeun adalah menjadi masalah. Teu bisa ngajidukkeun. Lawan dari hidup teu mantap-mantap. Lima perkara anu asup kana lingkiangan bari mungkin eta perkara teh kakebul jalan menang keliwat keliwat tapi kasegah. Nah, saya geus pinuh melebu teu batal. Atawa tipu, insyaallah. Atawa perkara anu asup teh laleur atawa anu ngangkung atawa saumpamana saumpamana leungit ulah teu los leungit nya ceplos eta teu batal laleur. Eh ceplos teh sukro. Nah, aja apa ya sukro asup. Tapi lamun urang teh ngajar urang teh ge nya teu lah. Insya Allah kemarin teu nyaho. Teu nyaho. Cau. Cau sia dieu. Cau sasikat. Sok aya heula. Aya eta masuk tadi. Laleur atawa leungit atawa lalai aku mas lalai bisa asup. Biasa kan pernah kadang-kadang gitu kan mulai begitu kan. Nah, jadi maksudnya Tos teh pan leungit berkesedot. Atau pan nyeri kabesekan leungit oge. Jadi sunat dina nalika urang heula itu pan leungeun penca eta teh setan masuk. Takutan dina nalika urang kumaha. Bil. Heula mah tepak sabab jurig tunduk. Lamun aya wae mah liwat. Oh, si mereka. Kan kayak atuh kan dia. Dia ada itu apa dia? Kurang ya belum. Saya mudah-mudahan aya manfaatna. Insyaallah panginten heula berarti ada atau ganti benar ku ibadah saja ada bisa.